Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng siang pamirsa. Mugi pamirsa sadaya salawasna dipaparin kawilujengan sarta kasehatan. Kapidangkeun deui program Warta Bandung Tenang anu baris ngadugikeun rupa-rupa beja panganyarna tur panghangetna. Ti wewengkon Bandung Raya sarta sabudaranana. Salami sababaraha menit kapayun, pamirsa baris disarengan ku padaran warta anu parantos ti pidamel kalayan gemet ku tim redaksi. Warta utami dinten ieu baris ngaguar kajantenan musibah di Dunya Atikan Kabupaten Bandung anu ngirut kawigatosan masyarakat. Pamirsa, musibah anu teu disangka-sangka parantos tumiba ka keluarga ageng sakolah menengah kajuruan negeri. Atanapi SMKN hiji Soreang, Kabupaten Bandung. Plafon atanapi langit di ruang kelas ujuk-ujuk ambruk nalika kagiatan penarajangan atikan atanapi proses diajar ngajar nuju lumangsung aktif di jero kelas. Ieu musibah lumangsung dina dinten Senin sonten. Dumasar kana laporan cuaca dina waktu eta wewengkon Soreang memang nuju ka sorang ku cuaca ekstrim. Nyaeta turuna hujan anu kacida badagna sarta dibarengan ku tiupan angin kencang. Akibat tina ambrukna ieu konstruksi plafon, dilaporkeun aya 5 urang siswa anu telanten korban. Para siswa ieu nuju luyu kana pangajaran ti guru, sehingga teu kaburu nyelamatkeun diri nalika material ubin gipsum sarta wajah hampang atanapi bajaringan adadak nutup ti luhur ninggang maranehna. Kalima korban eta langsung dipangku tur dibantun ka unit kesehatan sakola Kalayan Gancang. Serta acan dirujuk ke fasilitas kesehatan pancaketna pikeun menangkeun pitulung medis langkung intensif. Para korban ngalaman rupa-rupa tutu, utamina raheut dina bagian sirah jeung panangan akibat nahan reruntuhan. Kalayan panganan anu gancang, aya korban jiwa dina ieu musibah, sarta sakabeh korban parantos diwiduhan mulih ka bumina sewang-sewang. Pikeun masihan gambaran anu langkung eces ngeunaan kaayaan rohangan kelas pasca ieu musibah. Tim redaksi parantos nyanyogikeun cuplikan video amatir ti lokasi kajantenan. Video ieu dicutak tina unggahan kana YouTube Tribanjar Video. Mangga pamirsa urang sakseni sasarengan tayanganana. Dina ieu tayangan katinggal kalayan eces kumaha parahna karusakan di jero sakola SMKN hiji Soreang. Material bangunan sapertos besi panyangga sareng papan lalangit patulayah nutupan meja sareng kursi diajar para siswana. Upami ditinggal tina volume material anu ragrag, kacida kalayangna upami rohangan menuju pinuh ku murid. Pamirsa oge tiasa ningali yen pihak kapolisian parantos sumping ka lokasi sarta langsung masang garis polisi atanapi polisi lain. Langkah ieu dilaksanakeun sangkan lokasi musibah henteu kaganggu tur disterilkeun ti warga atanapi siswa. Pikeun ngajaga keamanan sarta kepentingan panyelidikan kapolisian kapayuna. Hiji fakta anu narik perhatosan sarta ngondang pananya di masyarakat nyaeta patalijeng umur wangunna eta sorangan. Dumasar kana data anu hasil dihimpun ku tim di lapangan, rohangan kelas anu ambruk teh ieu teh nyatana pangrupa wangunan anyar. Pihak kapolisian endeskeun yen proyek pangawangunna kelas ieu nembe pisan rengse dina sasih Desember tahun 2025 pangker. Ieu hartina bangunan teh kakara pisan dianggo kalayan aktif ku pihak sakola kirang langkung salami 4 bulan. Tingkat karusakan anu parah dina bangunan anu masih keneh seger ieu tangtos nimbulkeun kacurigaan ngeunaan standar keamanan serta kualitas material anu dipake dina mangsa konstruksi. Pikeun ngalawan kacurigaan eta, Polresta Bandung parantos nyandak lengkah teges rengsengan satuan reserse kriminal sareng tim Inavis parantos diterjunkeun pihak ngalaksanakeun olah tempat kajadian perkara kalayan. Polisi baris naluntik secara ilmiah tur komprehensif ngeunaan cukang lantaran ieu musibah. Panalungtikan difokuskeun pikeun nangtukeun naha ieu kajantenan teh sagemblengna disebabkeun ku force majeure atanapi musibah alam balukar.
cuaca ekstrim. Atanapi malahan leres aya unsur kelalaian sarta pangagurangan kualitas material ti pihak kontraktor atanapi pemborong. Pihak-pihak anu kalibet dina proyek pangawangunan ieu baris dipenta kateranganana ku pihak anu wajib. Samentawis penyelidikan menuju lumangsung, pihak SMKN hiji soreang kadah mestikeun yen hak atikan para siswa henteu kaganggu. Pihak sekolah geus ngaluarkeun kawijakan pikeun ngalihkeun sakabeh kegiatan diajar ngajar murid ti kelas anu terdampak. Karohangan sajen anu dipastikeun kualitasna aman sarta jauh tina pibahayaeun. Pemerintah daerah khususna Dinas Pendidikan dipikaharep tiasa ngajantenkeun ieu kajantenan minangka bahan evaluasi gede-gedean pikeun ngaaudit sakumna wangunan sekolah anyar di wewengkon Jawa Barat. Sangkan musibah sarupa henteu kedah tumina deui ka anak bangsa anu nuju nyiar elmu. Pamirsa, rupina sakitu warta utapi anu tiasa kapihatur dina program Warta Bandung Tenang di Tengah ieu. Mugia musibah ieu janten pangeling-eling pikeun sakumna pihak sangkan langkung utamakeun keamanan dina widang infrastruktur atikan. Ngawakilan sakumna karabat damal anu pancen tugas dinten ieu, simkuring sapangara kanca ngahaturkeun nuhun kana paningten pamirsa sadayana. Wilujeng siang sarta mugia rahayu salawasna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.